Mana hiji deui kabur? Mana ieu teh? Bapak mah kemarin potong ya? Kan teu bebenangan ayeuna mah. Kan teu cari karambang teu nang si kamangkeun mah kabeh. Enakeun nya. Tos potongahan bakal itu mah apa? Kamar kaopat taun. Dina tu alam, dina tukang semut. Ya, benang tulus siki euy. Cocok ah.